Bismillahirrahmanirrahim. Paman? Kilo salapun. Wa khamisuha jeung ari kalimana syara'id. Satrul aurati eta nutupan aurat. Bima ku perkara yamna'u anu nyegah itu emak. Bima ku perkara yamna'u anu nyegah itu emak. Idraka launil basyarati, kana manggihan warna kulit. Walau kana jeung sanajan bukti si eman, si musolli nu salat. Walau kana jeung sanajan bukti si musolli kholian barina talanjang fidul matin dina tempat poek, dina popoek. Walau kholian jeung walau kana jeung sanajan bukti si musolli kholian bari talanjang fidul matin dina popoek. Fa in taraka maka lamun ninggalkeun si jalma hu kana emak atau kana satrun. Fa in taraka maka lamun ninggalkeun si musolli si jalma hu kana satrul aurah ma'al kudrati sartana mampu. Ma'al kudrati sartana mampu alaihi kana satrun. Fa in taraka maka lamun ninggalkeun si man hu kana satrun ma'al kudrati sartana poho alaihi kana satrun lam tasih maka teu sah naon salatuhu salatna si eman. Lam tasih ta teu sah naon salatuhu salatna si eman. Nomor ke 5 na tina syarat sahna salatnya eta satrul aurat, nutupan aurat. Jadi jalma nu salatna katempo auratna anu batasan-batasan aurat antara laki-laki dan perempuan nanti akan dijelaskan. Intinya garis besarnya orang yang sholat itu harus tutup aurat. Walau kholian sanajan bari talanjang fidul matin dina tempat poek. Ya kan tadi elatna naon? Elatna idrok launil basyarah, untuk menutupi warna kulit. Tapi tidak serta-merta dipakai dina masalah walau kana kholian bi dulmatin. Kira-kira dina tempat poek pisan warna kulit katempo moal keur hidung diongko gitu kan, moal katempo sanajan teu katempo kalau dia sanggup memakai pakaian yang tutup aurat walau kana kholian fi dulmatin, walaupun dia berada di tempat yang sangat gelap dan dia telanjang tetap wajib hukumnya tutup aurat. Tapi aya elat naon? Aya elat ma'al kudrati, berarti lamun bila kudratin mah teu naon. Seperti yang pernah dipraktekkan oleh sahabat Nabi yang sangat miskin, sangat fakir sehingga tidak memiliki pakaian. Ada kalanya pakaian itu mereka bergantian suami istri. Jadi lelaki mangkat ke masjid, balik di masjid gewat-gewat lalu dipakai oleh istrinya untuk sholat. Tapi ada kalanya ketika sahabat sedang keluar, perempuannya telanjang bulat, tidak punya apa-apa. Sehingga sholat mencari tempat yang gelap dan itu di hampura ke Rasulullah karena memang benar-benar tidak punya. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya Salabah minta doa kepada Rasulullah agar kiranya Rasulullah mendoakan dia supaya kaya. Setelah kaya, dia malah melupakan apa? Melupakan zakat bahkan sholatna. Itu seorang Salabah. Jadi lamun tidak ada alasan bagi si Jamal Sendi teu ngaji gara-gara ngurir gitu. Bisa jadi salabah. Leuheung salabah beunghar. Beunghar henteu ngaji henteu. Geus kokoro hirup deui. Geus ripuh gitu.
salah bahkan ketika dipanggil oleh sahabat dan lain sebagainya tidak mau membayar zakat. Bahkan dalam kisah lain sudah mulai meninggalkan sholat gara-gara naon, gara-gara sibuk nguruskeun sebelah ceker. Nah, sibuk nguruskeun naon paket misalnya sampai melupakan sholat. Maka lam tasih sholat tuh. Kumaha batasan-batasan aurat wa auratur rajuli jeung ari aurat lalaki. Wa auratur rajuli jeung ari aurat lalaki yakni ngamaksud musannif adzakar adzikra kan adzakaro kalalaki. Karena lalaki. Wal ammatu jeung amat yakni ngamaksud musannif min man eta jalma fiha anu eta tetap dina amat rikun ari abid. Wal ammatu jeung amat yakni ngamaksud musannif man eta jalma fiha anu eta tetap dina amat rikun ari abid. Jadi abid itu adalah amat itu adalah abid perempuan. Ma eta perkara baina surrati antara surat. Ma eta hiji perkara. Pakai hiji. Ma eta hiji perkara baina surrati antara tuur warukbati jeung bujal. Dibalik. Surah no. Oh bener. Baina surrati antara tuur warukbati jeung bujal. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena aya dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza zawwaja ahadukum ammatahu abdahu au ajirahu fala tangduru ila auratihi. Idza zawwaja di mana-mana ngawin saha ahadukum salah sahiji ti aranjeun. Idza zawwaja di mana-mana ngawin saha ahadukum salianti saha ahadukum salah sahiji ti aranjeun ade. Idza zawwaja di mana-mana ngawin saha ahadukum salah sahiji ti aranjeun amatahu ka amatna ahad. Ade amatahu ka amatna si ahad abdahu tegasna abidna si ahad au ajirahu atawa tatanggana si ahad au ajirahu atawa kana ka tatanggana si ahad fala tangduru maka ulah nempo anjeun ila auratihi karena auratna si naon amat atau karena abid. Wal auratu jeung ari aurat ma eta perkara baina surrati antara bujal warukbati jeung tuur. Wal auratu jeung ari aurat ma eta hiji perkara baina surrati antara bujal warukbati jeung tuur. Wa ulhiqat jeung dipilukeun saha al ammatu amat birrajuli kalalaki. Wa ulhiqat jeung dipilukeun saha al ammatu amat birrajuli kalalaki. Wa qadai wa qudiyat ade cicing juga mau. Jadi mana dia? Mana dia? Ya. Tuh. Wa qadiyatu kalamil musannifi jeung ari katangtuan ucapan musannif. Wa qadiyatu kalamil musannifi jeung ari kakuduan atawa katangtuan ucapan musannif eta annasurrata sanyana bujal warukbata jeung tuur. Eta annasurrata sanyana bujal warukbata jeung tuur laisata lain eta duanana minal aurati tina bagian aurat. Laisata lain eta surrah jeung rukbah minal aurati tina bagian aurat. Wa huwa jeung ari hukum kadalika nya kitu deui. Wa huwa jeung ari hukum kadalika nya kitu deui lain aurat.
Mana gitu? Batasan-batasan aurat itu hiji aurat lalaki dan amat. Kenapa amat disetarakan dengan laki-laki? Karena amat walaupun dia perempuan di zaman Rasulullah, di zaman jahiliyah gitu. Jadi sebenarnya tidak relevan bila kita menjelaskan tentang amit, rikun atau abi di zaman sekarang karena sudah tidak ada objek hukum. Jadi ketika naon hukum akan menjadi kadaluarsa bila tidak ada objek hukum. Jadi kita anggap guys, lelaki amat lelaki lah sarua. Tapi karena musonif ngajelaskeun yang geus. Jadi aurat lelaki jeung amat itu sarua dina naon? Ma baina surrati war rukbah, sesuatu hiji perkara antara tukur jeung bujal. Maka tukur jeung bujal mah laisa minal aurat. Itu tukur jeung bujal itu bukan bagian dari aurat. Anda anu aurat nama ma baina surrah war rukbah, sesuatu antara lelaki jeung awewe kan urang. Lelaki mah teu kabawa, awewe teu kabawa, urang unggul gitu. Maka ketika ada bahasa auratur rajul ma baina surrah war rukbah, maka naon anu jadi aurat nate tengah-tengahna wungkul sajeung kal tina bujal sasiku tina tuur eta aurat. Bahkan dipertegas ke musonif dina naon dina sarahna dijelaskan bahwa anna surrata war rukbata laisata minal aurat. Sanyana rukbah tuur jeung bujal itu bukan bagian dari aurat. Dan aurat manaona makna wungkul ma baina surrah war rukbah, tapi tingali tengahna. Daek ke daek ieu mah kudu ngagabungkeun antara usul jeung fikih. Kenapa? Karena ketidaksempurnaan. Mana teh? Tah, tingali dina qauluhu laisata minal aurat aya. Eta laisata minal aurat. Halaman 40 tengahna tah aya. Rampaan tadi tengah tah aya gendok di tengah-tengah tah. Eta laisata minal aurat, qauluhu laisata minal aurat. Lakin yajibu tatapina wajib. Lakin yajibu tatapina wajib naon satru ba'dihima nutupan sebagian surroh jeung rukbah. Naon satru ba'dihima nutupan sebagian surroh jeung rukbah. Kalau orang nulungin min babi mala yatimul wajib illa bihi fa huwa wajibun. Tina bab kalimat lapad mala yatimul wujub illa bihi fa huwa wajibun. Ma ari perkara la yatimmu anu teu sampurna emak. Ma la yatimmu ma ari perkara la yatimmu anu teu nyampurnakeun naon al wajibu anu wajib illa bihi kecuali ku eta anu teu sampurna naon al wajibu anu wajib illa bihi kecuali ku eta ma bahwa maka ari itu ma wajibun eta wajib. Ma la yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun. Ma ari perkara la yatimmu anu teu sampurna naon al wajibu anu wajib illa bihi kecuali ku eta ma bahwa maka ari itu ma wajibun eta wajib. Maka ini penggabungan antara fikih dan usul fikih. Secara fikih jelas musonif mengatakan annal surrata war rukbata laisata minal aurat, bahwa menurut disiplin ilmu fikih bujal jeung tuur itu bukan bagian dari aurat laki-laki dan amat ketika salat. Tapi asa teung-teungeun manya salat di selempak wungkul gitu. Maka gabungkan ilmu usul fikihna. Menurut usul fikih malayatimul wajib illa bihi bahwa wajibun, sesuatu anu nyampurnakeun kana wajib maka dia terbawa wajib. Sedangkan kesempurnaan bobogaan lalaki dan bobogaan amat itu tidak sempurna ketutupan ketika tidak dibawa naonna tuur jeung bujal. Kumaha tuur jeung bujalna? Bahkan di dia masih aya bagian keneh. Tinggal bahasana lakin yajibu satru ba'dihima, nutupan sebagian tina tuur jeung bujal. Jadi lamun keur salat kata tuur teu batal ieu.
Sabab cek di dina kenaon? Nutupanna lain sakabehna, sabagian. Berarti lamun tuur kan sakieu ya. Nah, gitu lamun bujal kan sakieu kata Pak Bujal. Gitu, awas, ini lagi berbicara masalah fikih, jangan loba jama kieu. Wah, tuh maknya yang harus pangeran kaos gitu. Itu bukan urusan fikih. Awas. Itu bukan urusan fikih. Seperti yang pernah saya contohkan, ngaji Quran bari talanjang meunang teu. Menang karena tidak ada syarat ngaji Quran kudu tutup aurat. Tapi maknya, nah itu maknya itu bukan aturan fikih. Gitu. Jadi definisinya kalau lagi sholat katempok bujal, katempok tuur sebagian, karena adapun yang mewajibkan menutup tuur jeung bujal itu hanya satru ba'dihima, nutupan sebagian tina tuur jeung bujal. Mafhumna lamun sebagian tina tuur atawa bujal katempok keur sholat, hukumna tidak batal. Jadi sholat urang teh tutupan we tuur jeung bujal. Kieu we wungkul, kaluhur talanjang, teu make baju, ka handap make kolor wungkul, asal katutupan sebagian tuur dan sebagian bujal, maka bisa dipastikan sholatnya sah karena ini sedang menjelaskan tentang syarat sah sholat. Maka kalau memenuhi syarat sah naon teh? Ade cicing. Maka sah orang sholat katempo naonna bujal jeung tuurnya. Jadi ulang ngabahas masalah atuh maknya we nyang hareupan ka Allah kikituana nyang hareup ka bupati mani rapi. Eta mah geus urusan lain, eta mah urusan etika, urusan akhlak. Sedangkan ari ngaran fikih mah tahkum bidzahir wala tahkum bisaro'ir. Tempok mah dohirna ulah nempo batin ulah nempo jorok. Karena dalam fikih sesuatu yang belum dohir maka tidak dihukumin. Sesuatu yang belum dohir tidak ada hukuman. Beda dengan tasawuf. Curiga itu sebagian dari fitnah, itu cek tasawuf. Tapi cek fikih mah lain. Curiga tidak sebagian dari fitnah. Curiga itu boleh dalam fikih, tapi dalam ilmu tasawuf curiga mah ulah. Urang mah kudu husnudzon, we jeung husnudzon dina tasawuf mah gitu. Dina tasawuf mah. Jadi jangan menggabungkan antara dua hukum yang sebenarnya tidak ada kaitannya. Karena beda disiplin ilmunya. Contoh seperti naon? Yang sering dicontohkan, jeruk hukumnya halal. Lamun jeruk menang madog tetap halal. Jeruk nama halal nu haram naonna? Madogna. Jadi jeruk mau dia beli, mau dia minta, mau dikasih, mau maling, mau ngerampok jeruk 1 ton, tetap jeruk hukumnya halal. Tapi ulah wah tuh ngeuna euy teu doraka, lain teu doraka. Jerukna anu teu haram mah kalakuanna haram. Atau contoh lain, puasa tapi tidak salat. Tidak salatnya seseorang tidak membatalkan puasa karena tidak ada hubungannya antara salat dengan puasa. Itu dua kaidah ibadah yang berbeda. Salat duha tapi teu subuh, sah teu duhana? Sah. Sebab tidak ada hubungan antara duha jeung subuh. Ngan menang pahala sunnah ku ngalaksanakeun. Duha menang doraka gede ku ninggalkeun. Tapi tidak menghapus hukum naon? Tidak menghapus hukum sunnahna duha. Karena apa? Karena itu kedua disiplin itu yang berbeda. Begitupun ini. Ini kita sedang menjelaskan fikih. Menurut fikih jelas bahwa innal aurata innal surrata warrukbata laisata minal aurat, bahwa sesungguhnya kata musannif pusar dan lutut itu bukan bagian dari aurat. Mafhum mukhalafahna salat katempo tuur jeung bujal sah. Eta aurat lalaki jeung aurat aurat lalaki jeung aurat amad. Wa auratul urati jeung ari aurat awewe merdeka. Awe merdeka, awe budiman, awe patas, puri putra. Nah. Wa auratul hurati jeung ari aurat awe merdeka, jami ubadaniha eta sakabe awakna si mar'ah si hurrah. Jami ubadaniha eta sakabe awakna si hurrah, illal wajha kecuali beungeut wal kafaini jeung dua telapak tangan.
dohiron dina dohirna wa batinan jeung dina jerona. Ilal kau aini nepika dua pigelangan, dua pergelangan. Likaulihi ta'ala, karena ayat dawan Allah Ta'ala, wala yubdina zinatahunna illa ma doharo minha. Wala yubdina jeung ulah nembongkeun anjeun zinatahunna kana perhiasan aranjeun, awewe maksudna. Zinatahunna ulah nembongkeun zinatahunna kana punten lain aranjeun. Zinatahunna kana perhiasan eta awewe illama kecuali perkara doharo anu dohir ma minha tina eta awewe nyieun roju sorangan. Doharo anu dohir itu ma minha tina eta ti awewe. Qala nanya, qala ngajawab, qala ngucap saha Ibnu Abbas wa Ibnu Umar jeung Ibnu Umar wa Aisyah jeung Aisyah radhiyallahu anhum. Wa ari dohir al wajhu eta wajah wal kafani jeung dua telapak tangan. Maka nyieun we naon? Perempuan yang salat itu auratna teh naon? Auratna teh sakabeh awak kecuali wajah dan telapak tangan. Dijieun we naon? Batasan haddul kafain. Batasan telapak tangan adalah yang ketika ditempelkeun napel itu telapak tangan. Tapi tidak di naon? Jadi kan dibahasakeun dohiron wabatinan. Nah, ini kan rada beda jeung di urang. Urang mah naon? Urang mah kan yang disebut dengan kapai itu ya inilah uniknya para ulama. Di sini dikatakan bahwa ieu ge lain orang. Tinggal dibahasana. Semua jami'u badaniha illal wajha wal kafain, telapak tangan. Yang dinamakan dengan telapak tangan dohiron wa batinan, berarti jero jeung luar ini bukan termasuk dari aurat. Gitu. Bari lagi dah hese atuh ngariksa kumaha carana ieu katembok tapi ieu henteu. Kumaha carana? Nyieun kaos tangan anu nepi ka diunggul. Gitu. Tapi kalau maksimalkan, lamun maksimal mah awak terutama memang awewe. Maksimalkan tertutup karena berbeda pendapat antara masalah kapain. Ada yang mengatakan kapain itu hanya ya anu ditempel ke nepel ieu kapain. Tapi cek di dieu yang dimaksud dengan kapain adalah dohiron wa batinan. Dohirna non luarna ieu jeung batinan jerona. Kitu ari batin teh jero, ari tina lapat batnun batu artina naon? Beuteung. Jero. Jadi naon? Jadi ya gitulah namanya perbedaan para ulama. Tapi yang urang mah demi dalam rangka berikhtiat gitu kan, ambil pendapat yang sekiranya tidak menjadi perdebatan. Jadi urang mah lamun sakira-kira jika ayahnya nu balik haji, dia pulang umroh nanya ke urang. Di Mekah itu aneh-aneh ya sholat. Masa sholat make baju segini? Berarti kan ini auratnya kelihatan. Dijelaskeun da, lain jelaskeun. Wah, beda madhab we gitu. Dalam ini madhab Syafi'i. Ayeuna pengarang sitina masalah madhab Syafi'i bukan? Syafi'i berarti ini mengacu na istinbatul hukum na ke Imam Syafi'i. Berarti pendapat ini dibenarkan dalam konsensus ulama Syafi'iyah bahwasannya bukan aurat telapak tangan dohiron wa batina. Jadi tong riweuh dina berfikih mah tong riweuh. Anu nempo salat kieu na ngungkul nyepek teh teuing da sapinya hage kitu. Bahkan horijus salat di luar salat perempuan di kita santri rata-rata hampir mayoritas di Indonesia santri justru tidak memakai mazhab Syafi'i karena dalam mazhab Syafi'i itu wa auratul mar'ati khorijah shalah dina luaran salat jami'ul badani sakabeh awak. Jadi beungeut teh aurat. Jadi kalau memang dia bermadhab Syafi'i, kuduna pakai cadar. Nah kita awewe atau santri yang ada di Indonesia terutama itu intikal karena madhab Imam Hanafi. Dalam madhab Imam Hanafi itu aurat perempuan
Khorija salat ataupun di jero salat itu sama, yaitu illal wajha wal kafai. Telapak tangan. Itu ek di luar salat, ek di jero salat. Nah, cuman kan kurang sulit ngariksa itu. Nya pala bahdieu mah nya memang rada hese. Ayeuna cek di dia aurat awean naon tadi? Ek di luar salat jero salat. Hah? Wajha wal kafai. Nepi ka mana tadi? Nepi ka dhahiran wa batinan ilal kauaini sampai pergelangan lain. Tak eta pergelangan lain dah. Tuh eta pergelangan lain. Berarti lamun berpacu karena iya au. Gitu. Di pola bade mah heueuh di neraka loba awewe teh kitu meureun we. Loba nu teu itiat gitu. Urang mah istighfar we da geus naon. Geus kalaji mah meureun. Ya sama lagi salat. Ini kan bukan wajah teh kan. Min mana bitisa rirrosi ilal lahyai. Timimi naon? Timimi tumbuhna buluk nepi ka 2 janggot, tulang janggot di dieu. Berarti ini kan bukan tulang janggot, berarti ini aurat dalam sholat. Bahkan di luar sholat. Tapi teu pantes banyak wae make video. Nunggu kita ketemu geus. Ya itu sulit memang sebenarnya. Ya kita husnuzon sajalah para ulama yang bukan membiarkan, yang para ulama tidak menegur santri yang seperti itu. Mungkin para ulama memiliki dalil yang kuat untuk tidak melarang perempuan terlihat ini atau perempuan. Makanya lamun aranjeun main ke pesantren Darussalam Ciamis gitu, salah satu ciri khas pesantren Darussalam itu perempuan itu pakai kaos kaki dan pakai kaos tangan. Itu pasti marah. Nu sakola ge karunya. Mau sekolah mah ada. Mun pakai kaos kaki dibawa. Ini pakai kaos kaki. Nah, ini kalau kita mengacu kepada ini di luar sholat ataupun di dalam sholat, maka kau aini kan, kafaini ilal kau aini, 2 telapak tangan sampai pergelangan. Berarti yang bukan aurat, jika si ayu, itu pas. Jadi nutupan naon, aurat nepi ka dieu. Berarti di bawah naon, di atas pergelangan itu aurat. Tapi ya orang husnuzon dan para ulama yang tidak bukan membiarkan istilahnya, pasti mereka punya dalil yang kuat. Bahkan dulu di zaman Hadratus Syekh, di zaman Hasyim Asy'ari, di zaman kayak Muhammad Dahlan, itu perempuan itu ditudung teh pada begitu gedung tuh tah jika Megawati lamun naik ceramah gitu tah. Gitu tah. Kitu teh buku rokok pieu buku ka diswing gitu kan. Itu para ulama, para nyai-nyai dulu seperti itu. Kita husnuzon saja karena ya fikih itu jangan diriweuhkeun. Jadi mungkin ini perempuan santri rata-rata, ayeuna santri rata-rata ieu lolobana ka tempo atau teu ka tempo. Si ayu bagian meureun bagian naon? Masak naon ngaranna? Sebelah mah nya kieu kudu kieu keun meureun tah. Ka tempo ieu orat kan. Lamun cek pendapat ieu, tapi urang husnuzon saja bahwa ulama dulu itu orang-orang pintar semua, pasti mereka punya dalil dengan tidak mengatakan ini sebagai aurat. Atau bahkan ada yang mengatakan rambut bukan aurat, tapi itu jangan diikuti. Jangan diikuti tapi jangan menyalahkan. Seperti pendapat Habib, dia sebenarnya seorang Habib Quraisy Shihab. Itu berpendapat makanya anaknya Najwa Shihab itu tidak pakai kerudung. Atau Gus Dur itu lebih berpendapat rambut bukan aurat. Istri Gus Dur tidak pakai kerudung. Anak-anaknya nggak ada yang pakai kerudung. Seperti Anita Wahid. Kamu Anita Wahid mah rambutnya juga lelaki trondol. Terus Ayeni Wahid, mereka pakai kerudung seperti ini. Karena punya pendapat istihadnya rambut bukan aurat. Tidak boleh kita ikuti, tapi tidak boleh menyalahkan. Allah.